Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslim ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah dina ieu sunten anu diberkahkeun urang sadayana ku Allah dipapurinan pituduh pitulung pikeun ngariung hadir dina acara milari ilmu Allah, dina acara zikir ka Allah. Oge zikir ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge dina acara silaturahmi, dina acara ngadua, istighosah, tawassul, anu mana ieu sadayana amalan dimaksad ku sahibul bait, ku Kang Yusuf, dina raraga tasyakur bin ni'mah, wireh putraana anu cikal nyaeta Muhammad Hasbullah, parantos rengse di khitan ngalaksanakeun sebagian tina sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagian tina parentah Allah jalla jalaluhu wahdah. Anu mana urang sadayana wajib syukur ka Allah atas karunia hidayah ieu, atas karunia taufik ieu, atas karunia bahwa urang sadayana tiasa ngalaksanakeun perintah Allah, bahwa urang sadayana tiasa nebihan larangan Allah, ya adalah karunia anu pang tohaga tohagana, pang pohara poharana, sehingga dina ukuran ieu anugerah kedah langkung, kedah leres-leres, melebihi ukuran nikmat anu sanesna, nyaeta nikmat wasilah. Karena urang sadayana diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, teu aya deui nu dikehendaki ku Allah lintang ti diciptakeunana urang teh keur bahan kumaula ka Allah. Hirup urang, jag-jag urang, sehat urang, kuat urang, pinter urang, ingetan urang, tanaga urang, oge sagala fasilitas dina hirup urang, eta sadayana keur bahan kumaula ka Allah Ta'ala. Hal
hanya hiji anu dikehendaki ku Allah dina nyiptakeun urang sadayana. Bumi jeung saeusina eta sadayana ku Allah diciptakeun keur minuhan kabutuhan urang. Malah leuwihna keur minuhan warna-warni kahayang urang, sabab aya kabutuh, aya kahayang. Allah nyiptakeun panon poe, nyiptakeun bulan, bentang, sami keur urang sadayana. Sagala nu aya di muka bumi ieu ku Allah subhanahu wa ta'ala parantos diwakcakeun yen ieu teh keur urang. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Allah dadawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Anu maknana wallahu alam bi muradihi bidzalik. Khalaqalakum Allah geus nyiptakeun lakum pikeun aranjeun kabeh. Makna lakum pikeun aranjeun teh yakni pikeun kamanfaatan. Lakum teh. Ya. Lain pikeun kamadaratan, lain. Beda jeung alaikum. Jadi dina istilah bahasa Arab, tata bahasa Arab, sastra Arab, aya lakum, aya alaikum. Maknana lakum lam walamu lil intifa. Lam ieu lil intifa eta nuduhkeun kana intifa. Naon intifa teh? Yakni ngalap manfaat. Ngalap manfaat. Aya makna lam lil milki anu nuduhkeun kana makna milik, bobogaan. Tapi lil milki ieu, bobogaan ieu adalah majazi, lain hakiki. Sabab hakikatna kapimilikan eta sadayana dinisbatkeun ka Allah. Sagala nu aya di bumi jeung bumina termasuk urang sadayana manusia, sagala rupana nu aya dina diri urang, langit jeung eusina, aras kursi sapinuhna, lauh mahfud jeung kolamna, surga jeung narakana, kabeh alam nuluhur, alam nuhanap, anu ebreh, anu samar ti urang sadayana, anu dohir nu gaib, eta kabehanana milik Allah, gagaduhan Allah, murni gagaduhan Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Dina ayat kursi ku urang sok dibaca, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Hartosna lahu, hanya kagungan Allah. Kan? Hanya kagungan Allah. Ma fis samawati, sagala
anu aya di kabeh langit jeung langit-langitna. Wa ma fil ardi jeung sakabeh nu aya di bumi jeung bumi-bumina. Kabeh nu Allah. Maka makhluk mustahil secara hakikat boga hak. Kan? Kana naon bae? Mustahil boga kapimilikan. Kana naon bae? Tong boro mah nu di luar tina jasad ruhani manehanana. Cacak jasadna sorangan, ruhanina sorangan, nu aya dina dirina sorangan, eta teu boga kapimilikan. Sameueus-meueus acan. Adapun kapamilikan anu sok dibahasakeun ku urang, anu jadi hukum, kan? Dina kahirupan urang, ieu nu abdi, ieu nu si anu, ieu milik si anu, milik si anu, milik si anu, milik si anu, eta sadayana lain hakiki, tapi eta sadayana majazi. Kabehana ge nu Allah. Matak di mana dicanak kunu kagunganana kan anu hakiki, maka urang teu meunang ngoretkeun, urang teu meunang ngarasula cekolot mah, urang teu meunang amek, urang teu meunang teu rido di mana nu kagunganana kan anu hakiki teh ngersakeun mundut naon bae gagaduhan mantenanana. Maka di dieu urang sadayana wajib ridho kana naon-naon anu ditakdirkeun ku Allah ka urang. Urang sadayana wajib sabar atas naon bae tindakan-tindakan Allah ka urang anu hawa nafsu urang teu miharep, anu karasa ku urang beratna, maka urang kudu sabar. Oge urang kudu selalu hade sangka ka Allah. Anu maparinan ujian ka urang, maparinan panyawat, maparinan naon bae kasulitan-kasulitan jeung sabangsana, maka urang wajib kudu hade sangka ka Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah Subhanahu wa taala kudu diyakini ku hati urang. Allah teu ngadamel urang sebagai makhlukna, Allah teu maparinkeun naon bae atawa napi nyandak ti urang naon bae, kan? Terkecuali Allah ngersakeun anu terbaik keur urang. Urang sing yakin. Sabab keur jalma-jalma anu iman ka Allah, sagala situasi kondisina eta kabeh terbaik. Beda jeung anu ku Allah dipaparinkeun ka jalma-jalma anu teu iman ka Allah. Adi dinu dibikeun ku Allah ka jalma-jalma anu teu iman ka Allah, meusing dohirna baik oge teu baik we. Ari nu dipaparinkeun ka jalma-jalma anu iman ka Allah, maka sok sanaos nu dipaparinkeun ku Allah teh dohirna teu baik,
tapi hakikatna kekeh itulah yang terbaik. Maka kerjal manu iman mah dibere naon wae dikondisikeun ku Allah dina kondisi kumaha bae eta kabeh jadi piganyaraneun. Eta kabeh jadi matak naikkeun pangkat. Matak dihampura dosa. Matak kenging curahan welas asihna Allah, curahan keberkahan ti Allah. Dipasihan nikmat ku Allah Ta'ala. Tuluy syukur nu iman mah. Jadi ganjaran. Masya Allah. Jadi pangkat nu luhur. Jadi penghapus dosa. Masya Allah. Jadi sababiah ditambih-tambih nadei nikmat anu sanesna. Ku Allah Ta'ala dipaparinan ujian ku perkara-perkara anu hawa nafsu ngarasa berat, hawa nafsu ngarasa haroream, hawa nafsu ngarasa sumingki, cek urang Sunda mah. Ya. Tuluy ieu jalma anu iman tea sabar. Ridho kana papasen Allah, maka ku Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap dipasihan ganjaran, dipasihan rahmat, dipasihan hampura ku Allah Ta'ala. Ku Allah dipaparinan warna-warni kasayan, kaberkahan di dunia, engke dikubur, di akhirat. Subhanallah. Sagalana jadi kasayan, sagalana jadi ganjaran, sagalana jadi anugerah, walaupun dohirna musibah. Jadi kerjal mah anu beriman mah najan dohirna musibah, tapi hakikatna anugerah. Ari kerjal mah anu kafir mah walaupun dohirna anugerah, hakikatna musibah. Ditanemkeun dina ati urang sing jadi keyakinan ati urang sadayana. Numawi hirup jalma anu iman mah hatena teh antara syukur jeung sabar. Syukur sabar, syukur sabar, syukur sabar. Terus gawena teh kitu. Allah, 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 Allah. Maka orang wajib syukur ke Allah Subhanahu wa Ta'ala tatkala orang dipaparinan pituduh ku Allah sareng kemampuan pikeun nuturkeun eta pituduh Allah, yakni ketika orang ku Allah dipaparinan tiasa syukur, orang kudu syukur. Di mana ku Allah dipaparinan orang tiasa sabar, orang kudu syukur. Alhamdulillah. Contoh, ayeuna Kang Yusuf dina ieu saat gaduh putra. Lajeng ngahitan putrana. Apan ngahitan teh eta teh musibah. Dohirna mah. Manya nganyerikeun budak disebut nikmat. Manya ngocorkeun getih, itu kan. Masya Allah. Dina jasad anak urang nu dipika cinta ku urang. Manya eta rek dianggap eta teh adalah anugerah. Ya adalah musibah. Masya Allah. Tapi ketika hate menang pituduh ti Allah, menang taufik ti Allah, dina nyikapi ieu musibah ti Allah Ta'ala, disikapi ku ridho. Kan? Gusti abdi ridho. Lajeng disikapi ku naon deui? Disikapi ku sabar. Gusti abdi sabar. Disikapi ku naon deui? Disikapi ku kataatan. Gusti ieu teh parentah Gusti abdi sejataat.
kan? Sumujud abdi ka Gusti. Sejaku maula abdi ka Gusti, da Gusti nu marentahkeun ka abdi kedah ngahitan anak abdi. Deuh deudeuh teuing Ujang, Ujang kudu rido. Ieu teh Jang parentah pangeran. Ujang kudu sabar, Ujang kudu taat. Masya Allah. Disikapi ku hade sangka. Masya Allah. Ka pangeran. Sabab Allah teu marentahkeun ka sahabae hambana kalawan mang pirang-pirang parentah anging di mana eta hambana ngalakonan eta parentah. Ieu hambana ku Allah rek dipaparinan anugerah anu pohara, anu tohaga. Masya Allah. Iraha dipaparinkeun eta anugerah aageungna engke di surga. Lajeng sebagianana ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinkeun ka hambana, ya, ti samemeh ieu hambana diasupkeun ka surga. Ti dunya keneh kaberkahan tina ibadah teh bakal kapenak ku urang. Katenangan hirup, warawani pertulungan ti Allah, warna-warni nikmat, gitu kan? Kalancaran-kalancaran. Lajeng di alam kubur ku Allah dipaparinkeun. Lajeng hudang ti kubur engke teh ku Allah dipaparinkeun, kan? Dina waktu umumna jalma-jalma engke dina poe kiamah, jalma-jalma engke itu di akhirat. Hatta ti alam kubur kete, ti alam kubur keneh meunang siksaan Allah. Umumna mah kitu. Nah, tapi keur jalma-jalma nu iman mah, kan, anu taat ka Allah Subhanahu wa taala. Terbalik. Alam kuburna justru mangrupakeun alam kahirupan anu anyar, anu pinuh ku warna-warni nikmat, anu leuwih alus tibatan nikmat waktu di dunya. Engke hudang ti kubur di mahsyar engke sararea, tu kan? Jalma nu iman mah ku Allah dipaparin warna-warni nikmat anu baru deui, kan? Masya Allah. Nepi ka mana? Nepi ka bus ka surga. Ketika ku Allah dilebetkin ke surga sadayana, maka didinya sampurnana nikmat, sampurnana anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Moga urang sing jadi ahli eta. Masya Allah. Allah Allah. Oge Allah Subhanahu wa taala tepati-pati ngalarang ka hamba-hambana tina ngalakonan hal-hal anu dilarang ku Allah, terkecuali pikeun hambana anu ngajauhan eta larangan Allah, ku Allah rek dipaparinan anugerah deui wae. Insyaallah. Anugerah nu pohara, darajat anu luhur, keberkahan jeung rahmat. Subhanallah. Hari-hari urang dina hirup nya, satungtung urang inget, pasti orang bakal mangihan dina hirup orang berang jeung peuting. Satungtung orang ingat, hiji mangihan parentah Allah, dua mangihan larangan Allah. Satungtung orang ingat, dari teinget memal mangihan anawan, ya. Satungtung orang ingat, pasti orang bakal mangihan hiji naon cenah parentah-parentah Allah, dua larangan-larangan Allah. Sikapi ku ati urang dua nana, kan? Kunaon ku iman, yakin ka Allah. Ieu teh parentah Allah, ieu teh larangan Allah, ieu teh aturan Allah. Kunaon ku hade sangka, moal sabati-bati Allah marentahkeun hal-hal ieu-ieu, kan? Anging pikeun sahabai hambana anu ngalakonan hal ieu, ku Allah rek dipaparinan warna-warni anugerah di dunya jeung di akhirat. Masa pati-pati Allah ngalarang, kan? Ka urang sadayana anu jadi hambana tina ngalakonan iya anging pikeun sahabai hambana anu ngajauhan eta larangan, ku Allah taala rek dipaparidan anugerah anu pohara di dunya jeung di akhirat.
Jadi piuntungan kabeh timimiti korejat hudang sare nepi ka sare deui lamun disikapi ku hate anu iman ka Allah kan nu hade sangka ka Allah pasti bakal ningali kabehanana pinu hari-harina ku anugrah piuntungan kabehanana piganyaraneun kabehanana lol parentah Allah gitu kan sikapi ku urang kan ku taat sok urang ngalakonan eta parentah teu ikhlas karena Allah dina ngalakonanana make tata cara ilmu-ilmuna ya jadi anugerah di mana urang ngareret hal-hal nu dilarang ku Allah jauhan tong dilakonan ku urang kan taudzan ku urang kan nah urang nyuhunkeun ka Allah pertulungan sanggan urang disalametkeun tina keberanian ngalakonan maksiat ka Allah taala. Jadi anugerah deui wae. Jadi ganjaran deui wae. Subhanallah. Subhanallah. Tina sisi parentah urang menang ganjaran, tina sisi larangan urang menang ganjaran. Tina sisi nikmat urang menang ganjaran, tina sisi musibah urang menang ganjaran. Mata urusan jalma nu iman mah sagalana hade dawuhan nabi. Dugi ka nabi ge ngaraoskeun takjub, gitu kan? Ngaraoskeun waduh gitu kan? Ajaban di amril mukmin. Gitu. Kaget kami mah. Kaget nabi oge, kaget. Kan eta manungan urusan jalma nu iman dawuh nabi kaget. Sagalana jadi hade. Sagalana jadi ganjaran. Allah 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 Allah. Matak di dieu urang wajib kudu leuwih syukur ka Allah taala tatkala Allah maparinan iman sareng Islam ka urang sadayana. Masya Allah, sehingga dina nyikapi sagala sendi kahirupan timimiti hudang sare nepi ka sare deui kabeh jadi ganjaran. Masya Allah, kan? Lain ukur nikmat tuh jadi ganjaran tapi musibah ge jadi ganjaran. Lain ukur parentah Allah nu jadi ganjaran, larangan Allah ge jadi ganjaran. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Allah Allah matak seueur jalmi-jalmi anu saroleh tatkala dipaparinan musibah teh malah syukur ka Allah. Dan tatkala dipasihan ujian ku Allah teh dan malah syukur ka Allah. Nah, naon sababna apan hatena yakin ka pangeran, apan hatena hade sangka ka pangeran. Heh. Hade sangka ka pangeran, yakin ka pangeran. Hatena ridho, hatena ikhlas, tuh kan? Maka otomatis nu disebut musibah teh bakal katingalina teh adalah nikmat. Contoh urang geus meunang sakola puluhan tahun TK, SD, SMP, SMA, perguruan tinggi boga gelar. Urang teh naon gelar teh? Doktor. Tukang insinyur. Kan? Umpamana aya gelar urang. Geus kitu tuluy kumaha? Geus kitu urang teh kusabab teu bisa muka lapangan kerja maka udagan urang keur neangan rizki anu halal teh iwati urang teh kudu digawe di perusahaan batur atawa digawe di pamarentah kitu sanes. Nah sabab urang teu bisa iumpamana ya buka lapangan kerja atawa bisnis sorangan. Oh, deui wati kudu digawe. Dibawa ku urang map ye, ya. Ijazah dibawa, kabeh sertifikatna dibawa, sagala dibawa, hasil menang sakola teh. Puluhan tahun, kan? Bus ka hiji perusahaan. Ai barang bus ka hiji perusahaan, tidinya urang ngalamar kerja, ai pek teh, urang teh, ya. Dipasihan we ditampi lamaran urang teh atoh
syukur, syukur. Padahal urang sadayana yakin bahwa urang ditampi lamaran kerja urang teh kudu digawe. Urang teh kudu siap capek lain gitu. Kadang urang mikir tipe-tipe ngagawean pekerjaan kantor dan sebagainya. Lamun musim hujan, kadang-kadang urang kehujanan, kadang-kadang nepi ka urang sales magring jeung sabangsana. Jadi tapi urang teu drop. Geus cageur kerja deui, geus cageur kerja deui. Daek teu diputuskeun ya, tina pekerjaan. Alim. Alim, lain capek gawe teh. Capek. Dan tapi atoh urang ditarima digawe. Atoh. Jadi Masya Allah tuhnya ari hade sangka mah. Najan ripuh gawe, tapi kan hade sangka yakin yen ieu dunungan ke ujungna rek mere duit. Nah, apakah kabageuran Allah Ta'ala bekdek bisa disaruaan ku kabageuran jelema? Nah, Allah mah ieu memeh nitah gawe ka urang teh geus mere. Bener ente jasad pamasihan Allah, ruh ti Allah, kan fungsi-fungsi kabeh anggota ti Allah, sehatna ti Allah, jag-jagna, warasna, cerdasna ti Allah, kalancaranana, keamananana, sagala nikmat anu diserap ku jasad, ku ruhani, ku batiniah urang ti saha bumina China, Masya Allah tanahna, hawa na, si Allah, aya anu mayar pajak hawa, mana yang ngareng hapu ngalpoe, tu kan, sok bayar aya nama, sok lamun asup ke rumah sakit urang, tu bisa ngareng hap ke rumah ke oksigen, sabar mayar mahal, mayar mahal, Masya Allah. Mahal aya deui alat kan upami nu eungap anu geus teu tiasa kumaha aya alat anu eta mah dilebetkeun ka lebet langsung mompa dilebet eta nyewana wungkul 1 miliar alah 1 miliar mayarna ge hah kan urang mah 1 miliar teh coba bayangkeun ku urang. Padahal mah alat ngarenghapna wae, ya. Sok, ieu meunang nyeun Allah, sapa poe sapa beuting tuluy mayar henteu. Ari Allah ka urang ti heula keneh masihan panyakit, ti heula keneh masihan sehat. Tuh kan? Cok. Sekali deui Allah ka urang ti heula keneh maparinan panyakit, ti heula keneh maparinan sehat. Maparinan sehat. Subhanallah. Tuluy pertanyaanana deui, ari Allah ka urang loba keneh maparinan sehat, loba keneh maparinan panyakit. Teuh nya. Ari Allah ka urang teh ti heula keneh masihan musibah, ti heula keneh masihan nikmat. Ari Allah ka urang loba keneh masihan nikmat, loba keneh masihan musibah. Teuh nya. Sebenarna mah ieu tugas sabar mah da saeutik. Anu loba mah tugas syukur. Seingat yang bisi hayang nyaho lolobana jelema anu cilaka teh lain ku musibah tapi ku nikmat. Catat tak ku urang lain ku musibah lolobana jelema cilaka teh ku naon ku nikmat sabab loba keneh naon loba keneh nikmat tinimang musibah ku sabab nikmat loba akhirna teu bisa kasyukuran kan benuh we Allah teh. Teh. Ku sabab loba nikmat,
Lah sepoho kanu mapari nikmat. Ku sabab naon? Loba nikmatna, gitu kan? Naon pangna kana musibah ieu, gitu kan? Osok inget wae. Kan? So inget wae. Naon cing sababiana? Aye kana nikmat sok poho wae. Tah. Di antarana musibah mah da saeutik. Aya nu saeutik mah sok kaingat-ingat gitu kan. Bener teu? Abdi kapungkur keur budak tapi ka keur budak geus aki-aki nini-nini inget eta kungsi gering tilu poe. Lain aing kungsi cageurna. Sabara puluh tahun kungsi cageurna kitu. Duh. Abdi eta mah kantos sesak napas lebih ka lebet rumah sakit. Kenging tilu dinten di rumah sakit mayar sekian juta cenah di rumah sakit. Lain aya bisa ngarenghapna. Anu teu sesekna tea kitu teh. Abdi nyeri soca nepi ka teu bisa beunta-beunta acan. Kenging tilu poe lain aya nenyona. Tuh ya. Bayangkeun ku urang. Jadi lolobana jelema nu cilaka lain tina sabab musibah tapi tina sabab naon? Nikmat. Numawi dawuhan Allah wa qalilun min ibadiyasyakur. Kacida saeutik pisan ti golongan hamba-hamba kami anu ahli syukur. Nu ahli syukur saeutik pisan. Dugika ku Allah disebatkeun saeutik pisan. Gen? Ieu teh nuduhkeun kana naon? Allah Taala ngadawuhkeun kitu. Ieu teh isyarat yen nikmat ti Allah teh geus teu aya wilanganna musibah mah saeutik. Nikmat ti Allah teh teu aya wilanganna. Nah, ai kana nikmati Allah Taala aneh bet jadi saeutik syukurna. Malah loba anu mepohokeun kana nikmati Allah. Kan? Mun bahasa urang ieu mah mun bahasa urang aing mah nyeri hate. Kitu. Beurang jeung peuting ku aing disewuk sagala bubutuhna beasna duitna sagala rupana sok imahna sagala rupana. Aing menyeri hati tengah reret kumata sabulah ka aing teling ka aing tak gitu seutik mu eling ka aing gitu kan fahami ku urang ya makna wa qalilum min ibadiyas syakur lain nuduhkeun kana saeutikna jalma nu bisa syukur wungkul lain tapi ieu nuduhkeun kana pohara tohaga na nikmati Allah Subhanahu wa taala tapi nah kitu teh disyukuran nah teh eling ka Allah nu maparinanana kan ieu makna wa qalilum min ibadiyas syakur Allah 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 nu matak nu panghese-hesena lain sabar tapi syukur. Naon nu jadi sababiah pangna leuwih hese syukur ketimbang sabar? Di antara nu jadi sababiahna sabab jelema kapir ge ketika dibere musibah dalah dikumaha najan teu nyaho ka pangeran teu percaya ka pangeran dalah dikumaha ujung ceritana nya mau tidak mau kudu narima we. Lain kitu. Pasti kabehanana bakal kitu. Rek nu iman, rek nu teu iman, ya mau tidak mau ai geus kumahakeun atuh. Kan? Dibere geringnya geus dikumahakeun atuh. Kacilakaan ai geus dikumahakeun atuh, teu kan? Jadi kana musibah mah tong boromah jelema nu iman, nu kapir ge gitu kan, bisa narima. Beda jeung kana nikmat. Tong boromah nu kapir anu iman ge eta kan hese anu kan
syukur hese anu eling ka Allah nu maparena nikmatna. Kadituna tuluy we melak cangkeng dina beheung, dina irung malah. Melak cangkengna oge. Rarasaan menang aing nu aing. Oh, aing pangbeungharna, aing tuh gitu kan. Jadi we siga karun. Nah, dibere jabatan luhur di dunia jadi we siga Firaun, kan? Kumaha ujung caritana? Sakur jelema anu kumuluhung adigung padahal eta teh ti Allah nu Maha Agung. Eta teh murni paparin Allah, murni damelan Allah eta teh, ya. Tuluy di aku nu aing ku aing mun teu ku aing mah nu aing, oh aing leuwih tuh aing pang anu na pang anu jeung sabangsana, maka tingali di zaman baheula carita jelema anu awal geus tingali kumaha kahancuranana di kemudian hari, ya. Tingali ku urang moal aya jelema di muka bumi anu sombong ku sababiah, geus kan, sombong ku nikmat anu ku Allah dititipkeun ka maranehanana, anging maranehanana bakal dihancurkeun ku Allah Ta'ala, maranehanana bakal dilaknat ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan. Salah satu contoh ku kahadirna COVID-19 ayeuna, jadi COVID-20 hiji ayeuna mah meureun, ya mahnya 18 wae, ya ayeuna mah COVID-20 hiji, COVID-2 hiji itu kan. Sok tingali kabeh kegagahan kekuasaan anu ngarasa saya yang lebih berkuasa di muka bumi ini amruk. Kakarak dibere COVID amruk, ha? COVID can si kopon. Aduh. Kakarak COVID itu teh itu kan. Aduh, amruk itu kan kerugian negara. Walah sabaraha ratus, sabaraha ribu, itu kan triliun, puluhan ribu triliun. Oh, mantak pamarentah, ya. Alah banget cieun pisan ieu rahayat kakeunaan kunaon ku COVID, naon sababna? Di antara nu dipikasieun sabab pamarentah kudu mayar ka rumah sakit tina hiji jalma anu COVID nu ditangani ku rumah sakit eta teh, aduh bayarna teh ageung, lain 1 juta 2 juta tapi di atas 100 juta kan. Tuh coba lamun ayeuna 100 nu COVID-na, coba anu 1000 COVID-na pan sakitu, masya Allah, kan? Sakitu seurna ayeuna anu kena ku COVID. Coba bayangkan kerugian ayeuna, anu kacida besarna. Matak sieun keneh pamarentah yeuh ku COVID mah daripada rakyatna. Bener henteu? Pek tingali di mana-mana rakyatna mah ngageuleuneuh we. Titah social distancing, ah teu ngarti aing mah cenah kitu. Kan? Dan titah jaga jarak kumaha oleh teu bisa hese. Bener henteu? Yeuh eta teh bahaya virus COVID teh. Ah anger dek pae sarerea oge. Gitu kan? Pae kabehanna geus dipangtangtukeun ku pangeran, gitu kan? Oh mesti nyumput ge di imah pae we anger, gitu kan? Hanya ngakeun ka Allah sadaya-daya. Geus urang da kudu digawe atuh urang teh, gitu kan? Ah akhirna tuh. Heuleuh pamarentah geus pusing yeuh. Nangani rakyat, nangani masyarakat lain urang, lain ukur di Indonesia unggul, kabeh negara. Dongeng nanti pusing ku rakyatna. Mantak aya hiji negara geuningan ti heula mah basa mimiti teh nya, kajenting macan we singa we diaburkeun da bongan ka luar wae. Bongan ka luar wae, keur sina nyara rumput nya di imah sararea. Tuh, saking
Naon sababna? Atuh da ieu beak tina kantong nagara ieu beak, beak. Teh. Sementara ieu pamarentah teu mungkin kudu naikkeun deui pajeg ka rakyat, kan? Sidik rakyat geus kasusahan, tapi ieu duit anu tina pajak anu disimpen tina hasil perusahaan-perusahaan baik perusahaan pemerintah, perusahaan swasta dikumpulkeun di hiji kantong, teu kan? Disebut APBN teh, di APBD teh. Nah, tapi ai dikaluarkeun unggal poe, kan? Sabaraha ratus juta, sabaraha miliar, puluhan miliar, sapoe enak beak atuh. Beak. Kan? Sementara mau tidak mau kudu dikaluarkeun. Ai teh dikaluarkeun, kan? I jadi masalah besar. Tuh. Nah. Pahami. Ieu kakara ku naon? Kakara ku virus. Anu virus ieu teh leutik teh. Lain kumaha lamun virusna segede gajah. Aduh euy. Ah, sigana soak kabehna ge euy. Ngabreng eta virus segede gajah ka unggal imah. Soak euy. Soak saraha. Can keuna ge geus sararoak. Ieu mah virus leutik teu katingali ku panon mah subhanallah. Amruk. Nu takabur amruk. Sabarihiji ayeuna nu ku urang kasaksian. Sabara urang nu ku urang kasaksian, itu kan? Anu sararombong ku kanyahona, sararombong ku kamahiranana, sararombong ku hartana amruk, itu kan? Sabab Allah teu resepeun kanu takabur. Da kabehanna ge meunang Allah nu Allah meunang adama Allah. Nah Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ieu kabeh nu aya di dunya ieu teh lakum keur naon? Lil intifa. Nya eta keur supaya dialap manfaat kumaraneh. Aya nu dialap manfaat teh kumaha ieu teh dialap manfaat teh? Dialap manfaat teh ieu teh dua. Hiji dialap manfaat teh nya eta pikeun ngabangun ibadah maraneh saalus-alusna ka kami. Teu kan? Kuasilah ieu naon bae nu aya di dunya, pek gunakeun pake ibadah kumaneh. Kadua, teu kan? Nu disebut ngalap manfaat teh adalah keur ngawangun sagala kamaslahatan hirup, teu kan? Anu ieu kamaslahatan hirup teh naon bae diniatan pikeun menopang memperkuat nyampurnakeun kumaula ka Allah taala. Teh. Kayaknya. Tak itu artina lakum teh, ya. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dikubrakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kubrakeun. Mata ku Allah Subhanahu wa taala sok di paparinan ilmuna melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keur ngelmuan naon tah? Keur ngelmuan ngagarap ieu sakabeh nikmat anu ku Allah dipaparinkeun ka urang. Keur ngelmuan kan nyikapi ieu sakabeh nikmati Allah jeung musibah ti Allah jeung parentah Allah jeung larangan Allah disikapi ku urang di elmuan sok dibekelan ku Allah elmuna. Dan sebenarnya mah urang mah teu hese. Teu hese. Naon sababna? Da ku Allah dibekelan sagalana atuh. Dibekelan sagalana jeung elmu-elmuna. Ngan salahna urang bedegong ka pangeran. Naha atuh urang ti awal keneh ti budak mumul ngaji. Yeah. Nah atuh ai urang mau ngaji, jadi urang teu boga ilmu. Lamun teu boga ilmu urang bakal kasusahan dina nyikapi ieu kahirupan. Kumaha nyikapi parentah pangeran? Kumaha nyikapi larangan pangeran? Kumaha nyikapi nikmat ti pangeran? Kumaha nyikapi musibah ti pangeran? Eta ilmuan mah bingung kikuk urang. Aya pribahasa sesat bertanya, naon? Malu bertanya. Sesat di jalan tuh kan. Tah tina mau ngaji teteh. Tuh. Untung keneh alhamdulillah urang. Memeh paeh
make jeung kaburu jadi ahli pangajian heula. Alhamdulillah, moga-moga we Allah ngahampura ka urang sadayana tina kasalahan nya diri urang sadayana teh dina ngajalankeun parentah pangeran. Da kuduna mah ngaji ge, ngaji teh tingongkoak. Nanti ngongkoak teu kungsi ngaji, ngaji-ngaji ngungkuek. Gitu kan. Geus ngungkuekeun bae lah, geus ngungkuek oge, gitu kan. Masih untung keneh, gitu kan? Masih untung keneh. Alhamdulillah. Kusabab ngajina geus ngungkuek ari ajeunana loba, matak urang sing rajin pisan ngajina. Ya. Matak ketika aya anu bertanya, upami abdi aya nu naroskeun, nah maneh make getol-getol keuting ngaji, burang puting. Wah, di mana bae jadwal diudag ku maneh mah, gitu kan? Jawabanana kumaha? Jawabanana abdi mah rumaos, ngaji na geus ngungkuek. Kan? Rumaos naon? Ngaji na geus ngungkuek. Da kuduna mah ngaji teh tingong, tingong koak gitu kan? Lamun abdi ngaji tingong koak meureun ayeuna teh abdi teh jadi ajengan. Kusabab abdi ngaji na kakarak ngaji teh sabak da ngungkuek, abdi teh mualaf keneh. Jadi loba teh masalah agama anu kudu dikanyahkeun ku abdi lamun matak lamun abdi dina saat ngungkuek ieu anu mana abdi tereh paeh tea tuli abdi teu getol ngaji rek kumaha abdi bisa ya ngaraih pituduh ti Allah Ta'ala mah bisa kan kahartos henteu. Jadi sing rumasa urang teh masih keneh mualaf keneh sing rumasa ya yen urang boga kewajiban nyar ilmu teh loba anu kudu disiar ku urang teh tapi urangna da geus kaburu naon mongku kaina mah kitu sok atuh udag aya pengajian di mana aya majelis di mana udag ku urang teu bisa datang sok aya marilih HP anu alus sok ayeuna masang FB sok ayeuna mah ngadengekeun ceramah terus ya dina Asyifa TV kan dengekeun tuluy kayaknya bari nyangkere bari HS ge kayaknya nepi ka reupna pake ngadengekeun eta we ngadengekeun pengetahuan hidayah ti Allah Subhanahu wa taala bulak balik tuluy sing nepi ka rap bisi kaburu paeh kan bisi kaburu pae bongan urang ngajina sabada ngungkul tah kitu ai nu ngajina tingongkoak mah pan henang hening geus kolot teh tinggal amal we jeung ngawurukan batur kitu kitunya kitu alhamdulillah tah kitu nya Jang Yusuf. Tak kitu. Ari di elmuan mah nya, ari yakin mah ka pangeran, ari hade sangka mah ka pangeran. Najan kudu ngeureut, kan? Kulup anak ngaluarkeun getih kociak dengek, gitu kan? Ieu teh musibah, tapi kan urang direret ku urang. Walah geuningan engke teh gaji ti pangeran teh luar biasa. Sehingga ieu musibah teh karipuhan teh kan walaupun nyaripuh tetep ku urang bisa disyukuri sing ingat lain ukur bisa disabari tapi bisa disyukuri siga nu bieu teh ya nu tadi teh urang meunang sakola puluhan tahun kan tuli ngalamar kerja padahal eta teh ngalamar kerja teh urang teh rek genah rek capek rek capek tapi ke ujung capek urang nyaho gitu kan rek menang naon rek menang duit gitu tak itu musibah teh ujung musibah teh mun urang sabar rek menang naon rek menang anugerah ti Allah ganjaran ti Allah darajat anu luhur tuh matak jalma nu ngarti kana ieu bab pasti gawena teh bakal alham gitu ya kawan nanti alhamdulillah alhamdulillah dibere musibah ge
Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Dan tuh sabab geus katingali gajihna, geus katingali bayaranana gitu, geus katingali ngagayot bayaranana ieu. Diharapkan mata ieu ganjaran ti Allah, rahmat ti Allah. Masya Allah ya, pangampura Allah digayotkeun ku Allah teh. Tah cikal teh tah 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 siar tah. Aing mere musibah teh tah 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 tah. Ta. Cik, da? Urang erek sieun atawa erek syukur? Syukur. Nah jan dohirna katingalina siga capek, ripuh, rugi, tah kitu ya. Tah kitu muga-muga yeriungan teh ya sing jadi sababiah urang sadayana kenging hidayah ti Allah nu sampurna. Urang sadayana kenging taufik ti Allah nu sampurna. Urang sadayana kenging limpahan hujan rahmat sareng barokah. Pangampura sareng karidoan Allah. Oge muga-muga sagala cita-cita urang nu sae dimungguh Allah dikabul ku Allah. Muga-muga ieu murang kali jang Muhammad Hasbullah ku Allah diselir jadi kakasihna Allah, kakasihna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakasihna sadaya para kakasih Allah anu dipanjangkeun umurna, diraksa ku Allah tina sagala kaawonan. Disehatkeun jasmani rohanina, dikuatkeun, dicerdaskeun, dilancarkeun, diamankeun, dimulyakeun, ditengtermkeun, dibahagiakeun. Oge, ku Allah dipaparinan kasampurnaan dina imana, dina islamna, dina ihsana. Oge moga-moga sing jadi pamingpinna para ahli katakwaan. Moga-moga sing ka tetesan gitu kasarpan cahaya na asrorna sahabai nu dijenenganan kalawan jenengan Muhammad tiwit kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi ka sahabai umatna anu dimuliakeun ku Allah taala. Oge sahabai anu dijenenganan ku jenengan hasbullah kan ti para wali-walina Allah, ti para ulama-ulama Allah, muga ku Allah dilimpahkeun ka ieu murang kali ya. Kubuya teh di bapa di pasihan ngaran ieu murang kali teh ngaran wali Allah, ulama Allah. Di antawisna nu caket we nu caket nyaeta Sayyid Hasabullah. Sayyid Hasabullah teh wali besar, ulama besar anu ngajar di Masjidil Haram ya. Anu eta teh ngarang Riyadul Badiah, kitab Riyadul Badiah Sayyid Hasabullah. Salah sawios guruna Mama Eyang Cibabat teh Sayyid Hasabullah. Mama Eyang Cibabat masyaallah kan. Salah sawios guruna pun bapak. Nah, muga-muga we ceteh ieu teh sing kenging kamuliaan luluberan barokahna teh Sayyid Hasabullah radhiyallahu taala anhu. Itu rayina oge kubuya di ngaranan itu ya, Muhammad Syarafuddin. Ay, Muhammad Syarafuddin adalah wali besar, ulama besar, silsilah mata rantai Thariqah Qadriyah Naqsyabandiyah. Dan aya di dinya jenenganana Imam Muhammad Syarafuddin. Dan moga-moga sing kalimpahan luluberan anjeunanana ya. Sakitu anu kapihatur, moga-moga ieu sing manfaat kanggo nu ngomongna jeung kanggo nu ngupingkeunana ya. Sakitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.